di sosmed. Oke, ya. Oke. Yo yo, what's up, geng? Kembali lagi bersama. Pecalana ngan sasetel pang hadena ngabar kecel pang aingna garila warna buukna alisna disulam abetna disosmed bajuna sabujang fotona SLR salamna gaya bolong bajuna dengan sapotong pangarsep ulin nongkrong. Setel pang arena mampir ke setel pang aingna garila warna bunga alisna disulam update na di sosmed bajuna sabujang fotona SLR. Setel pang harema ngabe kecel pang aing warna alis na disulam update na di sosmed baju na sabuja foto na SLR disulam update na di sosmed update na di sosmed. Oke ya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, dan share. Jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Cukup. Gratis. Bi coming ngomong. Bet dewek oge nge-subscribe kudu meuli kuota sateh. Heuh nya poho. Baiklah, damal beak.